Serat Paulus Kajamaah Kristen di Epesus. Epesus Bab Hiji Dumateng sakumna umat Allah di Epesus, Anupengku satunggal jeng Kristus Yesus. Simkuring Paulus, Anuku Allah dijadikan rasulna Kristus Yesus nyuratan. Mugia aranjen ginanjar rahmat rahayu ti Allah rama urang. Jeng ti gusti urang Yesus Kristus berkah berkah rohani. Urang ngahatur kenuhun ka Allah Rama gusti urang Yesus Kristus, sabab urang anuges jadi hiji jeng Kristus dipaparin segala berkah rohani ti sawarga. Malah ti memeh dunia gumelar urang ges dipilih baris dijadikan milik kagungan mantena. Ku disatunggalkan jeng Kristus supaya suci je mulus di payunun nana ku karenana asina Allah nang tuken yen orangrang baris diangkat jadi putra-putran ku jalan Yesus Kristus Ki pangersaajeng tujuan mantena Haaturken Nuhun ka Allah Kurniana anu dipaparinken Ka urang ku jalan putra keihne ka teh kacita agungna sabab kupupussna Kristus teh urang jadi lepastina dosa tegesna dosa-dosa urang di Hammpua Maha Agung rahmat Allah anu dipasikan Ka urang Satu jembarna kalawan bijaksana sarta pinuhku maklum Allah ngajalankan tujuanna Sarta urang kumantena di bere terang rasiaah Raranancangna. mantenaga mutus yen ettara rancang nate ku mantena bakal direngseken ku jalan Kristus ettara rancang anu ku Allah baris dilaksanakan Dina waktu nate nya eta sakkumna makhluk saneskara anu disawarga jeng di bumi baris dihijiken jeng Kristus sarta Kristus anu jadi kapal nae kara kabeh jadina teh nurutkendndra rancang je panerssa Allah urangpangna dipilih supaya jadi umatna anu ngahiji je Kristus tehnyaku karena nages gitu tujuan mantena anuges dipastikan ti asal mimiti pisan kusabab gitu urang anu panghelana ngaharapkah Kristus wajib muji keagungan Allah ti barang mimiti narima amanatna Anu ngandung kayakaktian nyaeta Injil kasalemetaan anu bakal nyalametken arannje teges jadi umat Allah percayakah Kristus kuala di terapan captanda kagungan anak nyaetarosuci Numutkenjangnjinanyarosuci anu nanggung yen janji Allah kau umattetang tuh katarima ku urang. ku hal eta orang yakin yen Allah bakal ngamerdekken umatna muliaken kagungan mantena pang doa barang terang arannjeges percaya ka Gusti Yesus jengmikka aaka ah kumna umat Allah simkuring tekenddat nganuhunken ka Allah unggal neneda aranjen teh kainggetken dipangnyhunken sing dipaparin roh Allah na gusti urang Yesus Kristus Rama anu Agung sabab roh mantena teh bakal minterken aranjen bakal nerken hal Allah nepi kaaranjen terang Ka mantena dipangyuhunken sing dicaken pikiran supaya ngati karena maksad mantena. Captainaya terang karena usi hapan anu dipaparinken ku mantenapang nyawur urang Jeng supaya terang yen berkah berkah anu dijanjiken ka umat nate jembar jeng muliage supaya terang rongkah na ka kawasaan mantena anu dianggok barang damol diurang anu percaya Nya eta kakawasaan anuge ge dianggok, hirupkendei Kristus Tinu Marot jeung ngalingikeun Anjena di tengenen Allah di sawwarga Kristus dipunjul ke tisakabeh ja Tinu nyarekel kawasa Tinu malurba Ti nyarekel paparentahan diaparin gelaran Anupang Pujulna Dina zaman Kiwari jeung zaman akhirat engkeh Kh saniskara kuala dialukankah Kristus anu jadi sirah gereja jadi guststina saniskara jadi gerejatesali lina Kristus anu mepekan kasampurnaan anak Ari kasampurnaan Anjena nyampurnaken saniskara Efesus bab 2tinaapae karena hirup bareto Munggu rohaniima Aarannje teh payehku karena dosabaha ka Allah waktu eta aranjen teh nuturken kebiasaan kebiasaan dunya anu jahat tunduk Ka kepala lelemmbut lelembut di awang-awang anu nepi kaenak murba karena batin manusa anu ngalawan ke' Allah wartawan Urrang sarerea oge tadi namah kitu, Ngbdi kanakahhaang jasmani, nga jujur nafsu je angen-anggen tebeda ti anu rea anu nandanangan bebendu Allah, Ta Allah te jembar kupi welas sakit asih na ka urang, uranganu kerpai rohani lantaran baha ku mantena dihirup kei bareng jeng Kristus. jadipang orangrang salamet tehku karenasi kurnia Allah orangrang anusa tunggal jeung Kristus Yesus bareng dihudangkentina maut supaya milu Marentah disawarga jeung Kristus Yesuspang alami damel Kitu teh supaya man manusia di zaman ekek nyarahho kanih kurniana anus sakitu luar biasa Ka anusa tunggal jeung Kristus aranjen oge pangsalama teh kukaraana sih Kurnia Allah lantaran percayakah Yesus nugra hati Allah lain benang ikhtiar sorangan mual ayah jelemah anu salalamat ku ikhtirna sorangan jadi ulah nyombongku hal eta orang teh dadamlan Allah diwangun dina kasatunggalan jeung Kristus Yesus pikeun ngalampahkeun kahadean-kahadean anu diparentahkeun ku Allah. Jadi ngahiji ku Kristus. Aranjeun nu lain bangsa Yahudi tangtu aringet ku maha kayaan aranjeun bareto jelema teu disunat disebutna ku orang Yahudi anu nyebut dirina sorangan umat anu disunat nu make tanda benang jelema dina dirina. Hari tamah aranjen teh pisah ti Kristus, teka asup umat pilihan Allah, teka sebut dina perjanjian-perjanjian ti -perjanjian di Allah ka umatna, tuna harapan jeng te baroga Allah. Tapi ayuna sangges ngahiji jeng Kristus, nu asal jauh ti orang Yahudi teh jadi raket dirakatkan ku pupus na Kristus Kristusges ngarapihkan orangrang Yahudi jeng nu lain Yahudi disahjikan tembok pemusuhan anu Misahkenana gerug ku pupus na Kristus hukum agama Yahudi jeng rukun-rukuna ku Kristus ge di pupus supaya bangsa Yahudi jeng nu lain Yahudi bisa dihijikan jadi hiji bangsa anyar dan anu ngahiji jeung Anjena ku jalan Kitu marehna dirapihkan mumusuhan anakku Kristus diirnaken ku pupus Nadina kayu salib ku jalan Anjena disalib dua bangsa anu musuhan teh dijadikansabadan disanggaken De ka' Allah karena Kristus sumping ngawurlangken eta soalkara pihan anu dibawaku Injil kasalemetan Kaaranjen anu lain bangsa Yahudi anu jauhti Allah jengka u Yahudi anu deket ka Allahnyaku jalan Kristus urang kabeh nu bangsa Yahudi jengnuluk lain Yahudi gumulung Di hijjirah datang kapayunen anu jumeneng Rama Ayo nama aranjen anu lain bangsa Yahudi teh lain bangsa sejendai. Gus, papada jadi warga umat Allah. Jadi anggota-anggota kula warga Allah. Nangtung dina pademen anu dipasang ku rasul-rasul jeng nabi-nabi. Dikukuhkan ku Kristus anu jadi batu juruna. Nya anjena anu jadi pangukuh adeganana ngajadi hiji adegan suci anu diabdikan ke Allah. Ku jalan ngahiji jeng Kristus, aranjen oge milu ngadeg jeng nu sejen sejen, ngajadi hiji tempat panglinggihan Allah katut rohna. Efesus bab tilu Tugas Paulus lain bangsa Yahudi ku sabab eta sim kuring Paulus anu di panjara lantaran ngabdi ka Kristus pikun kapentingan aranjen anu lain bangsa Yahudi mang aranjen ka Allah tangtu aranjen gestarang yen ku karena kasayan Allah sim kuring ngemban parentahna ke kapentingan aranjen sarta kumantena mantena dipaparin wahyu buat dibere terang perkara rasiaahrarancang pengersana hal ia kusim kuriinges ditulis saperlukna Mu aranjen maca eta tangtu terang sababna pangsim kuring terangkana rasiaah perkara Kristus Balahbahaula can aya anu diberrenyaho eta rasiaah tapi ayyu nama kalawanpangerssa Allah Ges Wahyuken kuroh suci ka rasul jeng nabi-nabi. Esi eta rahasia kie bangsa-bangsa nulain Yahudi kudu diwawaran halpi salameten supaya merenang berkah Allah bareng jeng bangsa Yahudi. Sinajara di Anggahota Sabadan satunggal jeng Kristus supaya merenang bagian tina hal anu dijanjiken ku Allah Allahapain nugraha kasimkuringnyaeta tugas nguwarken Injil kasalemetan. Eeta nugraha dipaparin kenana ku jalan kakawasaan mantena anu barang damel di jerohate Skuring. Skuring teh panglaib na tikabeh umat Allah tapi dipaparin kahormatan mawa Injil kasalemetan, jalma-jalma lain bangsa Yahudi wawaan ngenaan kasugihan Kristus Annutya Watesna Jeng kudunerken jalana Allah ngalaksanakan i rahasia ranancang panersana Etarasiaah tadi nages mang abad-abad tetap dirasiakan kuala kalilikgna saniskara, Maksadna supaya kiwari diwawarken ku eja sangangkan para penguasa jeng kekuatan-kakuatan di langit nyarahhun karena segala wujud kewijaksanaan Allah Hal eta kuala Gu dilaksanken saluyu jeung tujuan mantena anu sipatna langgeng Ari anu ngajaran ke nana nyaeta Kristus Yesus Gusti urang, percayakah Kristus sarta sa tunggal jeng anjena urang jadi menang jalan piken ngadehes ka payunan Allah rejenghati anu yakin ku hal eta aranjen ula salempang ku anu karandapan kusimkuring sabab eh takr pijamu gaun aranjen hal Ka asih Kristus karakter pijamu gaun aranjen simkuring tapak deku kapayunnan Rama Allah anu ma Mulia Anuapaen ngaran ka tiap kula warga di sawwarga jeng di bumi nyuunken mugi-mugi roh mantenak nguatkeun batin aranjen Mugi-mugi H aranjen dianggo cicingku Kristus lantaran geus percaya kaanjena. Kh bugi-mugi hirup aranjen jembarku kanyaah anu ngakar kuatdinaate supaya aranjen jeng sakumna umat Allah bisa neleman leg na jeng panjang na luhurna jeng jerokna ke asih Kristus lamun aranjen ges bisa ngaharken ke asih Kristus sanajan pamohalan bisakahharti sagemlengnak Quan Aranjen bakal keancikan ku sakummna kasampurnaan sifat Allah Muliaken Allah ka kawasaan anak anu barang damel di urang ia sa ngabuktken sagala panuhun urang lewih ti anu dikedalken. Malah lewih ti anu aya dina angen-anggen keeh, mulia Allah ku sakur anu satunggal jeng Kristus Yesus nyaita gareja mulia ken amin Efesus bab opat kudu gumulung sabadan Sim kuring anu di panjara lantaran ngabdi kagusti meredih hirup Aaranjen sing sakumaha layakna anuges di Saur Kuala salahwasna kudu rendah ati somea sabar kudu silippiknya ah silikanya hoken katunggalan anu diciptakan kuro Allah te piara sateekaK saratna nyaeta kudu rukun sauyunan piken aranjen ngan ayah hiji badan jeng hijrahh Nya ki dehi pang arannje ku Allah disaur teh sangkan ngaharepkana hiji Harpan anu esina sarwa Ng hiji nu jadi guststi, hijji iman kepercayaan hijji baptisan Ng hiji Allah anu jadi ramak sa kumna manusa Gusti sakabehh anu barang damel di Sakabehh jeng ayat di Sakabbeh. kabbeges di paparin kurnia masing-masing ku Kristus Yesus kurnia anu cocok piken saurang saurangna Saku maha cekib suci waktu Anjena unggah ke tempat anupang Luhurna Anjena nyandak boyongan loba pisan Anjena maparin kurnia kurnia kamanusa kecap Anjena unggah Kh Nuuhken yen Anjena tadiges lungsur ka jeromi Nupang jerokna jadi Anjena anugeges lungsur tehnya Anjena anu unggah ka tempat anupangluhurna di luarenskabehh langit piken jumeneng Minuhan Saung kebing alam Anu mapen Kurnia Kurnia kamanusa tehnya Anjena. buat Mansa teh aya anu dipaparin kurnia piken jadi rasul, aya anu piken jadi nabi, aya nu piken jadi juru uar Injil, Ay anu piken jadi pamimpin jamaah aya nu piken jadi guru jamaah Ku damel ki anjennate nyampurnaken umat Allah piken mangkuk tu gasti mantena Sindang ngadeg jadi salirira Kristus. Satunggal Dina hijji iman kepercayaan jeungng din kanyaho kaputra Allah sawawa mikir je beki sampurna seperti Kristus. Lamun geskitu urang teges lain barudak mualkabawa ku ombak jeung angin gogoda ku jelemah-jelemah anunipu merdayak ngajar tebener. baliknya orangrang kudu Wanik medar anu bener dibarennganku sejak mikanya ah bekillah orangrang bakal beki sampurnadinasagala hal seperti Kristus anu jadi sirah kasa tunggalan urang napingpinan Anjena anggahota gahta kasa tunggalan teh nyusun rapih ngaranjing buku-buku jeung ruas-ruasna saneskara babagianana Ja nurut keun kamistianana sarta kulantaran pada silih piikanya bisa hirup mekarken dirina Hirup anyar je Kristuskalawan panjenengan Gusti simkuring mepelingan kearanjen, ulah marrakedei adat kalakuan jelemah-jelemah anut Palercaya ke Allah anukaituma pikiran anak minculak batina poek lampa hirup na sapuk jeung hirup anuti Allah datehararayangan nyahok bardegong geus are hawa nafsuna diabur kalakuan anak Arabib sakep-karep Aaranjen ge terang tinapi Wuruk yen Kristus mah ntetu tangtu baye arannje ges ngadarenge hal anjena ku sabab aranjen teh para panganutna ges diajar oge hal sifat-sifat Allah anu aya di Anjena ku sabab eta adat kebiasaan hebel anuges ruksak ku angenanggen anu sasar teh gera pien, ganti kabeh ku hate jeng pikiran anu anyar. Kudu jaradi manusa anyar anu dicipta ke nanak. nurut tula dan Allah, hirup kudu bener lempeng suci. Ulasok ngebarohong doi, kabatur sa kepercayaan kudu jujur, sabab kabeh gesjaradi angga hota salira Kristus. Lamun aya ka ambekg ulah katalancuran nepika jadi dosa jeng Ari ambekg Ulang nepika sappoi jeput teen-euren Ulah mereka sempean ka iblis Anuge biasa maling ulah maling Dei, anggur singkil digawe nyiar nafkah anu jujur Ger sorangan tur bisa dipakai nulung ka Batur anu eger kakurangan. Ari ngomongkuru hadek pokpokan nana Ulaman tak pika nyeryun kudu bisa dipakepi tuduh anu mangfaat ku anu merlukken nana Ulang ngarah hutan roh Allah anu suci sabab rohnate teges jadi tanda yen aranjen kagungan nana Anu nanggung yen dina poek ngamerdikken aranjen bakal dimerdikken. Ulah nyerian hate ulang uneek nguek ulang ngumbar amarah ulah senttak sengor uula aya rasa kangwa atawa anu saangsa jeng eta sabalik na kudu sare alus budi jeung kudu siih Hampura sa kumaha arannje oge ku alah geus di Hampura ku karna Kristuspesus bab 5 Hirup di nucaang Aarannje geus diangkan putra je dipika asihku Allah jadi kudu nulat ka mantena Hirup kudu di jiwaan kukanyaah sakku maha Kristus oge mikanyaah ka urang Anjena maningurban ke nyawa disanggaken ke Allah jadi kurban anu sengit pika manun sabab Anjen teh umat Allah gestang tuhbaek kalakuan anu cabul atawa anu ab attawaskah tepanantes aya diaranjen kecap nage Ulah disebut-sebut acan ulang ngucap kendei basa anu cawokah kotor atawa tepanantes lewih HD muji syukur ke' Allah sing percaya, Jeleman anu ingkar tina susila, aeb, kitu sarakah, da sarakah tesar wajeng nyembah berhala, mual jadi umat kerajaan Kristus jeng Allah. Kade, ulah kaperdaya ku omongan-omongan anu sifat nagejul, sabab tina hal-hal anu karie pisan, pang Allah bendu kanu bahak Ka kak mantenate. Anu mantak jelema-jelema karitumah, mending ulah dicampuran aranjen oge tadi hirup teh dinupoek tapi ayo nama ges ayat dicaang lantaran gees jadi umat Gusti.ku sabab eta kalakuan oge kuru layak sakuumaha kalakuan jelemah-jelemah anu caricing dincaang Sabab anu dipencarken kucaang mah nya eta sakur kalakuan anu hadek jujur, Jeng bener kudu ngupayaken maneh sangkan kamanaku pangeran ulah milumilukana lampmpa mubadir jelemah-jelemak nu caricing dinupoek sabalik na anggur bawa maranehna kanucaang kalakuan maranehna din buni teaa urang mah nyebut ke nana oge geste eraak Ari dibawa kanucaang mah naon-naon gece, Kanyahoan kayaan naana anu sabener na sahabatbab ditembongken kucaang Eta sabab na numantak disebutken kiu Eh nuhees gera nyaring, gera hudang tinginggon payeh Kristus bakal nyaangan kamane Ku sabab eta hirup teh kudu make temah wadi Ulacara anu burung kudu cara anu pinter. Saban ayah kesempatan gunakan sing hadde-hade sabab auna teh zaman goreng. Nu mantak ulah bodoh sing awaskana pengersa Gusti. Nginum anggur ulah nepika mabok, mantak rukak awak, sabalik na kudu kacicingan kuro Allah. Nyarita jeng pada Batur kudu make kecap-kecaptinana Jabur, Tina pupujian jengtina Kidung Kidung rohani. Pujiken kagusti pupujian jeng jabur rejenggumbirahate Tina hal naon baik kudu muji syukur ka alahrama barii nyebutken panjenengan Gusti urang Yesus Kristus Hal salaki jeng pamajikanrejeng Batur kudu patunduk-tunduk cirining jrihkah Kristus. pemajikan kudu tunduk ka salalaki carakah Kristus sabab salaki teh wenang ka pamajikan saku maha Kristus wenang kagaeja tur jadi juru salamet na gaeja anu jadi salir ra naku anjunun Eta sabab Nadi nasagala hal pemajikan teh kudu tunduk ka salalaki saku ma gaja tunduk ka Kristus Saki kudunya ahkah pamajikan, Kristus mika asih ka gereja nepi ka ngurban ke nyawana piken gereja Kristus midamel ki teh sangangkan iaasa ngabersihan gereja kupi ulangna jeng ku jalanpang baptis supaya bisa dibakktiikan ke Allah ku jalan Kitu ga gereja teh ku Kristus diinang ngadeg di payunun nana rejeng sagala kagungan nana, nyaeta murni taya salahna, taya cedakna, taya kusut kerjutna, atawa kata sampurnaan liana. Nyak itu salah kita kudunya ah kapamajikan, kawasnya ah kadirina kene. Damual ayah jelema anu tanya ah karena awakna sorangan, awakna teh di memenan, diurus di sara cara Kristus ka gereja. Sabab orang teh anggahota salira anjena cekitab suci. Ku sabab gitu lalaki teh bakal ninggalkan indung bapak na. Terus ngahiji jeng pamajikan Sarta dua nana bakal jadi hiji. Ia ayat teh ngandung harti anu jero. Anu kusim kuring dipakaitkan jeng hal satunggalna Kristus jeng gereja. Jeng aranjin oge eta ayat teh aya pakaitna nyata. unggal salaki kudunya ka pamajikan seperti ka awak sorangan unggal pamajikan kudu hormat ka salaki Efesus bab genep anak jeng kolot barudak Ari percaya ka Kristus mah kudu nurut ka kolot. Sabab kalakuan kita teh hade. Kudu hormat ka bapa jeng ka indung teh parentah kak hiji ti Allah anu make janji Supaya maraneh mulus jamuga dina hal jeng supaya panjang umur hirup di lemah cai. Aranjeun anu jaradi kolot Ka anak ula sa karep-karep nepikah anak jadi ambeken sabalik na gedeken anak teh make pranata jeung pengajaranpangjaran kakristenan gandekk jeung dunungan aranjen gandekkgandek -gandek. kudu ngeestok kadunungan aranje anu didnya kudu ngadek-dek siun, gawe parah nasing ikhlas Lir ngesto ka Gusti sarepp ulanganker diawasken bae ngarah di alam kudu jorojoy Ti H lir ngalampahkan panerssa Allah jeung Kristus lampaahkan kawajiban rejeng H senang lir ngalampahkan kawajiban ti Gusti ongkoh lain ti jelemak baike ingat sah- sahage Arihade gawe mah aya ganjaran nana ti Gusti Boh gandek boh lain gandek Aranjen para dunungan kalakuan ka gandek-gande kudu sarwa jeung ulasok ngancam inget Boh gandekgandek -gandek aranjen boh aranjen sorangan masing-masing ngadunungan ka Anjena dunungan Nudiawarga anute pilihkasi. sing samata ku pakrang ti Allahhirdina nga hiji jeng guststi teh upayaken diri supaya kuat tegesna supaya dikuatkan ku kakawasaan Anjona sing samata ku pakrang pakrang ti Allah malar taggen ngayonan budaya iblis sabab anu dilawanku urang teh lain manusa, tapi kekuatan roh-roh jahat di dunia anu gaib jeung kekuatan segala setan-setan di angkasaraya Anu ngawasaan zaman anupoek kusabab gitu Aunakeneh pakai pakrang tiala supaya Anagus datang mangsa nu jahat aranjen tagen nadadah panajang musuh sarta supaya sangges tarung nepi kehirna, aranjen masih gagah sing saya gak gunakan kasatiaan ka Allah minangka sabuk anu magehan cangkeng jengkaihlasan H minangka baju kerekna Sarta jeng kadakana ngamasurken Injil kasalemetan anumerek ka Bagjaan jadi minangka sappatuna tiap-tiap waktu gunakan kepercayaan ka, ka Pangeran, Minangka jadi tamengna ku nyangking ettaka kepercayaan, Aaranjen bakal bisa maremken panah-panas sene anu dilepasku si jahat. Tarima kasalmetanti Allah pakai jadi balaku takna Sarta sabda Allah anu dipaparin ke kuoh Allah jadi pedangna. Lampaken etaskabehna dibarennganku paneda nyambat pitulung Allah, étant Disagala perkara kudu nenedak nurutken pi tuduh roh Allah jadi kudu terus waspada ulah ellehku hoream Ulah Kendat mangneddaken skabeh umat Allah simkuring gek pangneddaken mugi-mugi kulah dipaparin bahan pi ucaen anu layak dinawak na kudu nyarita engkek Jeng mugi sing ludeng nerangken rahasia Injil Kasalametan. Nyapikan ia Injil Kasalametan, sim kuring jadi utusan Allah teh. Ayena kerdi panjara, pang sangkan wani nyaritaken hal Injil Kasalametan, sakumaha mistina. Panutup. Hal kayaan sim kuring jen enke terang ti te, tihikus te duluur urang anusatiyakana gawe piken guststi Eke Anjena di Sinakadie nyaritaken keayaan simkuringsabatur Batur piken ngareregen Haranjen mugi-mugi a rama je Gusti Yesus meparin kakertaaan jeng rasa kanyaahdina kepercayaan, Kh kas sakummnadulur-dulur Kristen mugia sih Kurnia Allah nyarengan kas sakur anunyaah ka Gusti urang Yesus Kristus kau kanyaah anu te parem parem Wasallam Paulus